sing jelas erna tah linu lamun dipicen erna mah kudu dikon tah gitu sing jentre mata urang dia kuring ngamejaan lamun rek milih RW kudu nu tegas nu lugas ngomongna ulah nu balaca belecek komo lelol mah punten lain ngahinakeun fisik hiji jalma. Assalamualaikum alhamdulillah amin ini ewe ada ajan abi tugas pada nalus bapak ibu siap di ewean ku abi udah minat ya ibu abi balik nalus ibu siap wios di ewean ku abi wios tuh saya tahu cina لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim ulama, para ustad, para kiai anu kupribados sangat dipihormatur ditedak doana pangersa sesepuh pondok pesantren Manarul Ulum miwah kulawargi mugia sapapaosna aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalayan ieu pasantren mudah-mudahan kamanfaatanana henteu putus ila yaumil kiamah. Anu janten wasilah pribados sumping ka ieu pondok pesantren yakni Al Mukarram pangersa Pak Kiai Nana Suryana. Wios abi tatih. Udah enggos. Hadirin rahimakumullah, ketika umat muslimin wal muslimat pada umumna khususna urang saci amis ayeuna ketika memasuki bulan Rabiul Awal maka ada satu kegembiraan yang dirasakan dan ada satu aktivitas yang dapat mengikat antara satu dengan yang lain, yakni kegiatan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tentu alasan yang paling kuat dan paling masuk akal adalah karena di bulan Rabiul Awal pernah dilahirkan sosok nan mulia, sosok yang agung, khairul anbiya sayyidul mursalin, yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Paingan kasauran Rasul, umat nupang mika cintana ka kaula nyata umat akhir zaman. Maranehna wani korban papisah jeung kulawargana, maranehna wani korban harta hanya untuk mengekspresikan mahabbah ka kula. Cek Rasul tau kuring ayeuna pada naros ka ece bingah henteu. Ih, budak santri wungkul nu ngajawab. Ece bingah teu? Bapak matak tarah yang nanya aing mah kalalaki mah heueuh kitu ngadagleg. Ece bingah teu? Oh, Pa bingah teu? Eueuh. Eueuh. Ece tak kabingah nu ieu teh mudah-mudahan disampaikeun ka Rasulullah. Saha jalma nu maca sholawat sakali kataballahu lahu asra hasanatin, Allah bakal nuliskeun 10 kahadean sanajan ukur sakali. Betul. Saha jalma maca sholawat sakali wa maha anhu asra sayiatin bakal dihapus 10 kagorengan. Saha jalma maca sholawat sakali bakal diangkat ku Allah 10 derajat. Amin. Atuh lamun saha bejalma nu maca sholawat dina peuting ieu, lamun indung nu maca sholawat mudah-mudahan dibere anak soleh solehah. Atuh lamun bapakna nu maca sholawat mudah-mudahan boga rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah. Lamun kiai nu maca sholawatna mudah-mudahan eta santri na sing saroleh solehah. Kalayan kamanfaatan ilmu na nyebar kasadayana.
atuh lamun santri nu maca naonana nu maca sholawat tak mudah-mudahan kenging ilmu anu manfaat nu matak jadi santri mah ulah ku uleun kudu sagala bisa kudu sagala diajar sangkan lamun balik ke masyarakat sangkan balik ke daerah masing-masing lamun masyarakat butuhun urang bisa nyumponan betul ulah ieu mah santri gede ka isin mangga neng haturan amoal abi mah tanu gitu ngaranna santri gede ka isin betul monya santri gede ka isin isin itu kalau kita berbuat malu itu kalau kita berbuat kesalahan baru kita malu kalau sesuatu yang bernilai positif santri harus terdepan setuju jadi identitas santri mah kudu kreatif naon cenah oh kudu sagala diajar insya Allah eta bakal ngagedekeun alma mater ti mana ieu Manarul Ulum bener Manarul Ulum Allah nu koclak santri teh bener Manarul Ulum Allah nu naon Allah anu calang oh da endog meureun kedah diajar ieu mah dititah ngemsian abi mah cenah ieu tara dititah ngaosna alim abi mah tanu kitu gede ka isin gitu lah mencek orang Jakarta mah jadi besar kemaluannya oh kapan gede ka isin bener tuh oh ieu mah kori hayu si ieu mah kasih dahlan kabeuki na nya kasih dahlan geuning zaman tagonai Pak Ahmad baheula di Serang Banten nya pan imah teh dianyar di ditu jalaneun ka Caringin Pak Ahmad jadi lamun lomba qasidah teh kadu tuh ka kabupaten zaman tagoni apal tagoni apa nu bieu mana anu karana nu kieu mah marawis kolot berartinya maleber mah cerawis tak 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 tung tumpak ping ping dadatkeun tumpak ping ping dadatkeun tumpak ping ping dadatkeun tutung tung endut endut teng tagoni eta mah ce eta mah muncul uje mawa icon baru naon uje terang uje tah uje teh kapan eta teh muncul teh mawa icon baru marawis pan rame nu kieu lamun dicabokan teh nya pak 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 dung pak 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 dung pak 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 dung ayo pak ayo gemblong ayo pak ayo gemblong emping ngecucur marawis eta mah ce ari nu kieu mah kan hadroh mah beda deui muncul Habib Syekh betul Habib Syekh geuning mawa hadroh dum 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 beda ai kuring mah mau jeung tagoni hayu tiba lagi osok marawis komo hayu hadroh der pangersa Pasuryana cenah sareng organ hayu kumaha nu nitah kuring mah Pak Ahmad isuk Pak Ahmad hayang ngondang kuring jeung senso dibawa aing mah senso ngan meureun setelana moal kieu aing moal senso mah meureun Pak Ahmad sapatu bot meureun uing teh meureun saudara nah ngan ari nu kieu mah sok nyindiran ka ece nya ce ari nu kieu mah sok nyindiran ka ece di sadana teh beda jeung hadroh mah adem dem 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 dum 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 ai nu kieu mah nyindiran ka ece terleng du tang tang gede hutang nu kieu mah rek teu kasindir kumaha atuh da meureun ece mah kasih cebu boganya kanu poe kemis Bang Emok boganya Centin, Ceyuyun, Cemimin, Ceesi, Ceha kumpul aya Ceha kumpul ayeuna kumpul kabeh aya kabeh aya mulai kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emok kalau tidak melunasi kami akan ngukur kebon mata kasindiran jalma ku organ mah laras gitu paingan cek salaki nate kalahkan nyanyi India salaki nate
Pusing kana mastaka, rungsing kana sagala. Pusing kana mastaka, rungsing kana sagala. Membebaskan bertentu selagi geuning sabaraha. Kantor bayar gajinya. Cek wawuh lagu eta teh lirik asli nama kieu haradil jobiar karega kukuring disaledorkeun kana lagu Sunda karijor bayar kadinya nya non sababna pusing boga hutang laras kitu tah nu mawi cek saha jalma nu boga hutang peuting ayeuna lamun maca sholawat mudah-mudahan dijembarkeun rizkina ku Allah. Atuh jalma nu keur usaha mudah-mudahan usahana sing maju amin. Atuh lamun nu macana murang kalih yatim mudah-mudahan ieu murang kalih yatim sing mulia dunia akhirat. Mantak urang gunakeun manfaatkeun ieu momen mumpung urang ngariung sarerea. Abi yakin salah saurang nu hadir dina wengi ayeuna aya jalmi soleh. Duka nu mana jalmi nama? Teuing meureun jalmi nama nu keur udud ngepluk meureun nya. Heuh panteu apal urang mah ce. Heuh teuing meureun ce anu make tiung pink dasti. Dasti pink nya. Heuh teuing ce meureun nya anu make masker meureun. Batur mah seureut teh katempo nya eta mah ukur ge. Kamari nini nih kunaon teu di masker jang ustad hampura cenah teu di masker kunaon tuh lalanjung cenah hulu nini kunaon kitu bau cubluk cenah atuh rek teu bau cubluk kumaha begitu dibuka masker kok ledok bibirna teh tapak ciduh wungkul atuh kumaneh nu ngabenghos kumaneh nu kudu ngisepna munasabah teu pingsan ogenan tah mata geus teu payu masker teh di abdi mah ceuk mudah-mudahan urang sing sehat sadayana amin ya robbal alamin. Matak mempengariung abdi yakin ieu aya doa naon aya jalma mulia di tengah-tengah urang wengi ayeuna ku kamuliaan jalmi eta mudah-mudahan doa urang diijabah cek lamun di langit hujan ka bumi eta teh aya hiji malaikat anu tugasna ku Allah ditugaskeun ngitung setiap tetesan air hujan. Dengan izin Allah tidak ada satu tetes pun yang tidak sanggup aku menghitungnya atau terlewat dari hitunganku kecuali semuanya dapat kuhitung. Adakah yang kau tidak sanggup menghitungnya? Kata Rasul, jika hujan turun dari langit ke bumi aku sanggup menghitungnya kecuali kata malaikat jika ada dari umatmu yang membaca sholawat ke atasmu maka aku tidak sanggup untuk menghitung betapa banyak pahala yang Allah berikan untuk umatmu. Yuk orang mau sholawat sarangan cek sok. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sadayana Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana nu maca sholawat pada khususna di mana wae nu maca sholawat mudah-mudahan dibagjakeun ku Allah. Bagja dunia rawuh akhirat. Dawuh Rasul, kami bakal inget ka jalma nu panglobana nyebut ngaran kami. Lamun aya jalma nu ngirim salam ka kuring, hiji pangarsa Pak Ahmad. Tuh aya ngaran Ahmad banyak garagahnya. Siapa Ustaz Ahmad tuh gagah. Ya Bang Ahmad mah dina sholawat aya, dina Quran aya sok. Cuk santri teh Ahmad ya Habibi Habibi. Cuk santri. Aya pernah ngadenge teu? Asep ya Habibi. Aya eueuh. Eueuh. Punten Pak Asep. Cek aya jalma ngirim salam ka Pak Ahmad. Pak Ahmad aya salam. Ti saha? Ti Pak Asep. Eta Pak Asep sapoe unggal poena teh ngirim salam 3 kali. Enjing sakali, siang sakali, wengi sakali. Kira-kira Pak Ahmad emuteun moal? Emut moal ka Pak Asep? Jawab atuh ce dan nanya kuring teh. Ulah melong wungkul daerah. Oh, di pelong daerah atuh. Oh, gerak ecek ka hareup ka dieu meuteun kiih meureun. Pak Ahmad aya salam ti saha ti Pak Asep? Waalaikumsalam. Beurangna teh Pak Ahmad aya salam ti Pak Asep? Waalaikumsalam. Wengina teh Pak Ahmad aya salam ti Pak Asep? Waalaikumsalam. Tiba-tiba aya deui nu ngirim salam. Eta mah sapoe teh 10 kali. Pak Ahmad aya salam ti Pak Suryana. Jam 1 ngirim, jam 2 ngirim, jam 3 nepi ka jam 10 ngirim salam. Kira-kira eta Pak Ahmad leuwih ingetin ka Pak Asep atawa ka Pak Suryana? Nah, sebab ngirim salamna langkung matak lamun urang hoyong diemut ku Kanjeng Rasul sing seueur maca naonna? Maca sholawatna insya Masya Allah bagja. Lain urang wungkul nu hayang tepang sareng Rasul kapungkurnya dicaritakeun dina kitab Qisatul Aulia. Aya hiji nini namina Umi Kulsum. Eta Umi Kulsum teh hayang kacida tepang sareng Rasul, mahabbahna teh rasa mahabbahna teh Gusti kuat tinggi na. Masya Allah eta Umi Kulsum hayang maca barjanji, hayang maca sholawat, hayang maca Quran, hayang sodakoh ngan teu bogaeun duit. Akhirna singkat cerita Umi Kulsum ngajual anakna ce. Anakna dijual, apan baheula mah usum keneh naon? Hamba sahaya. Dijual anakna teh. Umi Kulsum nangis. Balilihan bari nananggeui duit. Kajeun teuing neng urang papisah di alam dunia asal isukan di akhirat urang bisa papendak. Los teuing urang di dunia papisah asal isukan di akhirat urang dihijikeun ku Allah. Tamatak ce, lamun aya budak cicik di pasantren kudu bunga. Kajeun urang papisah di dunia heulaanan asal engke di akhirat ngahiji. Amin. Jeung deui urang lamun aya di daerah urang aya pasantren kudu bungah ce, kudu atoh. Kudu naon cenah? Kudu atoh urang teh. Naon sebabna? Lamun aya pasantren di hiji tempat minimal warung-warung wae mah hirup. Betul. Kapan santri mah eutik-eutik ngaliwet, eutik-eutik boga duit ngaliwet, boga beas ngaliwet, boga beas teu boga duit ngeusseup ka balong kiai. Betul. Cek kiai teh budak keur naon? Ngaliwat kiai. Eta geuning loba cucuk tulang, eta tulang lauk. Di mana? Cenah nguseup. Banu aing. Mohon cenah nu akang. Ayo aluk-aluk mere kalah meak kuno aing. Kumaha cek santri teh? Hampura kiai cenah. Pan kami mah santren cenah di dieu cenah nya. Pepeureuheun teu beunang elmuna atuh beunang-beunang laukna cenah. Tuh, seuri nu rumasa mah. Cek lamun aya pasantren di hiji lembur di hiji wilayah kudu atoh. Naon sebabna? Teu kapati-pati aya pasantren
kecuali ngaran eta lembur pasti bakal kaangkat percanten henteu. Lamun aya jalma nanyakeun di mana Miftahul Huda rata-rata can apal kabeh. Tapi lamun nanyakeun di mana pasantren Manonjaya pasti ka ditu ka Miftahul Huda nunjukeunana. Leres teu Pak? Lamun aya jalma nanyakeun di mana nya Huda 2 can apaleun kabeh. Tapi lamun jalma nanyakeun di mana pasantren Bayasari pasti nunjukeun ka ditu ke arah Raja Desa. Leres? Aya jalma nanyakeun di mana Manarul Ulum kebeh mananya. Tapi lamun nanyakeun pasantren lemburan ieu tuh pasantren Tanjung Manggu oh eta cenah memeh puduna memeh eta memeh jembatan tuh geuning nu mawi lamun aya jalma memawa panji Rasulullah ngadegeun pasantren urang kudu milu ancrub milu naon babantu teu ku ilmu geh ku tanaga teu ku tanaga ku harta sebab ketika jalma ngabela agama Allah yakin Allah bakal ngamulyakeun nya atuh dedeuketan ama eta wae sok tingali warung deket pasantren pasti harirup ce maruli sabun nya maruli odol awewe maruli softtek atuh heuh pan eta teh kebutuhan eta tah mah maruli sampo rupa-rupa dibeureuli ku santri kok mun anyar asup mah meuli perlengkapan maka syukuran di urang aya pasantren alhamdulillah. Dan ieu mah kalaka pasantren keur pupujian aing haringhang we yaki geus disadak garandeng amat tah eta mah jalma aral nu kitu mana uzu billah tentukan sikap momen ayeuna teh kaitkeun hate yuk urang naonkeun kaitkeun hate mudah-mudahan urang termasuk jalma nu mahabbah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matak urang lamun aya nu ngondang ulah bebeulieun osok tahlil di dieu aya osok tahlil ade tik-tik tahlil bid'ah muludan bid'ah meunah beuteung hulu bid'atin dolalah galak ka cida nyebutkeun bid'ah dolalah cenanya ai HP pangmahalna ai motor gablek TV badag kieu atuh ceula meh tereh ka harti kullu sukroin kacangun ari saban-saban sukro eta make kacang walaisa kullu kacangin sukroan ejeng henteu sakur nu make kacang eta sukro martabak ge make kacang lain sukro rampeyek ge make kacang lain ece ge kacangan lain sukro laras gitu kulu sukroin buledun ai saban-saban sukro eta buled walaisa kulu buledin sukroan henteu sakur-sakur nu buled eta bola ge lain samangka ge lain nu bapak nage itu sakur-sakur bid'ah dolalah leres gitu iya mah pan urang eta mulu dan urang silaturahmi leres silaturahmi teh urang teh pendak teh sasalaman heuh idzal taqal muslimani fatasofaha kusimat bainahuma mi'atu rahmatin tis'una li aktsarihima bisyron di mana-mana papendak dua jalma muslim tuluy sasalaman maka Allah bakal ngabagikeun ka eta jalma teh 100 rahmat 80 bakal dibikeun 80 rahmat bakal dibikeun ka jalma anu panglobana nembongkeun kabahagiaan artina nu 80 rahmat bakal dibikeun ka jalma anu pangsomeahna lamun papendak jeung jalma teh nu 10 deui bakal dibikeun ka jalma anu teu kurang someah mata lamun pendak jeung dulur di jalan di pasar di mana wae tembongkeun marah mai budi alus akhlak leres gitu poe isuk mace lamun tepang jeung jalma ulah waka ngomong sasalamat teh nyengir we heulakeun naon sababna bakal menang tis'una menang 80 rahmat
Kapan gitu saur Rasul ogenan sing loba minta doa nu hade ngumpulkeun doa nu hade ti jalma urang teu apal lisan nu mana anu diijabah leres gitu ulah ngalobakeun musuh hirup mah lobakeun dulur ih matak alhamdulillah ce urang tiasa tepang ayeuna mudah-mudahan we sing panjang umur amin. Ya Allah balik dari kanu tadi matak urang di lamun aya nu ngondang tahlil aya nu ngondang syukuran ulah pilih ima inu beunghar anu naonna anu maotna po batur berjamaah si eta mah geus manceuy hareupeun panto nya ai tahlil beuki keur ai berjamaah henteu tolol ta budak mang keur naon tahlil lah cenah batur ka mana di masjid keneh meureun ai amang teu salat di mana di imah cenah nu berjamaah ge keur wiridan keneh si eta mah geus manceuy hareupeun panto naik giliran anu miskin anu naona anu maotan teh 10 urang nu tahlil teh bari jeung nu 10 urang teh tiluan pabuis jeung heuai no anu beunghar mah 100 siki cenah anggeus la ilaha illallah oh da beunghar atuh nya dahareun ngareunah atuh nya sakali balik pan tinu tahlil meureun maaf 10.000 ewang meunang amplop teh papan kuring ngalaman baheula keur zaman santri keneh Kang eta teh mun aya nu maot teh santri papan yes gitu oh pan adrahi telat ya Kang Ahmadnya gitu mun aya nu maot teh proyek budak eta teh matak cek kepala kobong teh sanu rek milu salat mayit kuing wah kabeh harayang melaan subuh ge pan engke ta salat mayit wah diuk pang naon nongtung pang hareupna Allahu akbar assalamualaikum amin cek imam teh oh amin cek kuring mana nu make resek ieu cenah ya amin teu lila datang make resek tah geuning amin ya Allah amin ya Allah begitu plek kana leungeun alhamdulillah aya tah geuning jeung meuli udud terus pesakan heuh ceuk heuh da can mahi samungkuseun mundur ka tukang set amin ya Allah amin begitu datang ke kuring cek make resek he pan geus siap ieu hareup kanyahoan aing ka hareup deui gitu tah santri mah loba akal nanya heeh da lenger-lenger ge santri mah da cerdas gitu leres gitu tak ulah gagabah ka santri mah cek tuh kamari pan di ditu tuh ditonjong ditilang ku polisi Pak Suryana mau ke mana ini mau ke pasar Pak kenapa enggak pakai helm cenah ini pakai itu mah peci haji kumaha cek santri teh Bapak nggak tahu sih helm itu cuma 300.000 Pak ini mah Bu 27 juta saya di Mekah belinya ini jadi mahal kena kopiah haji cenah jeung naon jeung helm ge gideg we polisi aing nilang nu kieu 2 stres aing cek polisi cek polisi aing gering aing nilang santri model kieu mah gering aing cek polisi geus init salamet eta santri boting santri Pak Ustad Ahmad beureun eta nu kitu teh oh di mana ieu panyingkiran cenah santri sa Kang Ahmad cenah Ahmad mana eta cenah pesantren eta ceket MTS cenah kitu oh ditelepon ku eta oh Bapak terang cenah cek santri teh terang cenah kamari kuring cenah meta cai ka dinya oh anak kuring gering cenah meta cai cenah dibere cai ku Ustad Ahmad cenah alhamdulillah cager paeh penyakit nak cek maksudnya teh penyakitnya lain jelema gitu tuh mata kalau ulah gagabah ka santri mah cek iya mah diondang kudu miskin pulah pilih rajin daratang 10-an da pabuih jeung Persib da bagian Persib main aing moal tahlil ya di nu miskin mah moal eta 10 siki tahlil teh cek pabuih jeung heuh anu tilu teh la ilaha illallah la ilaha illallah mun aing nu paehna eta cakar tak aing model gitu tah ada pesan yang terdapat di dalam kisah tadi apa Umi Kulsum sanajan jalma laib sanajan jalma miskin tapi dasar mahabbahna kuat karo Kanjeng Rasul imanna kuat ka Kanjeng Rasul maka Umi Kulsum diangkat derajat dijantekeun wali ku Allah rek nanya kuring ka ece rek ngayakeun muludan di dieu ayeuna ngajual naon
cuk si RT teh assalamualaikum kumaha cek budak teh teu aya jalmina cenah dasar cap jahe mere gehese ku hare-hare kudu diteke matak ieu sing jadi spirit kangge urang sing jadi penyemangat kangge urang bisi tahun hareup Pak Kiai Ahmad ngajak muludan deui atau Pak Kiai Amir ngajak muludan Pak Kiai Suryana ngajak muludan Pak Ustad Asep ngajak muludan atau Nabi Pak Kiai Muhsin ngajak muludan bisi tahun hareup diajak muludan deui tong pusing-pusing aya anak bengal sakola teu bener ngaji teu bener tong pusing-pusing cek jual sok komo aing mah anaknya geura tingali barudak zaman ayeuna mah ieu aing mah lengerna utubillah eta lamun geus ngorek HP geura Pak Ahmad yo eta budak lamun zaman kiwari lamun geus ngorek HP budak aing mah ngarariung opatan limaannya ce di warung Ceendin pan di warung Ceendin aya wifi mah heuh kararieu we eta ongkoh ngarariung budak teh tapi teu ngaromong bener teu ditanya ke kalaka keron euy nya sok geura budak keur ngorek HP sauran geura ku ece jang atuh lamun geus mabar Kang eta kebun binatang kala luar ta kadinya ta anjing teh aslina linu abi mah ningali budak zaman kiwari minumnya coca-cola makanannya cocolatos ditambah coki-coki paingan celina conge-conge lamun budak ngorek HP ulah sok hare dikontrol ku urang ce ya zaman kiwari lamun urang eleh ku anak engke ulah ngarepkeun masjid bakal aya jamaahna naon sebabna kiwari anak urang teh diarahkeun naon di mana anak urang teh tidak suka bersosialisasi kabeukina teh nyerempot di imah pan urang mah baheula kapannya ulin teh babaturan tuh ototna kagerakeun otakna karangsang sok main gobag main engkle pecle naon deui mantak lamun barudak ngorek HP ulah sok hare dikontrol ku urang naon cenah sing jelas erna tah heueuh linu lamun dipicieun erna mah kudu dikon tah heueuh gitu matak urang dieu kuring ngabejaan lamun rek milih RW kudu nu tegas nu lugas ngomongna ulah nu balaca belecek komo lelol mah punten lain ngahinakeun fisik hiji jalma ngan lamun dipilih ku urang matak jadi fitnah ceuk panitia teh mangga Pak RW sambutan culungkung teh assalamualaikum alhamdulillah aminih nyari ewe ada ajan abi tugas pada nalus babak ibu-ibu siap di ewean ku abi udah minat ya ibu-ibu abi balik nalus ibu-ibu siap wios di ewean ku abi wios tuh saya mah cenah urang teu bisa ngahindar dina teknologi lamun urang ngahindar dina teknologi tinggalin naon cenah sedangkan zaman ayeuna arus informasi ditunjang kuno kieu ayeuna mah geus teu usum RW ngingkig ngincig ka RT teu usum tinggal klik datang betul di kelurahan di desa klik ka RW datang informasi menyebar BLT turun klik ngagimbung di desa aya eta nu teu meunang goblok dasar ge RT mah cenah kunaon aing teu kabere aing teu kapilih cenah jadi BLT dasar ge si RT mah pilih kasih cenah nya cek RT boro-boro maneh aing teu kabagian sok cek RT boro-boro aing heuh aing ge hayang matak cek pamajikanna enggeus ka isuk mah eureun jadi RT sanajan aing jadi ibu RT ge angger ieu nganjuk ka warung mah teu dibere matak tempo awak RT aripis udah TBC meureun tuh matak hidup RT hidup sok teh sing panjang umur teh kas teuing batur parah elos teh tinggal RT we sorang jadi budak teh justru lamun budak teu bisa ngorek HP berarti tinggalin infor kapan tugas di sekolah ge ayeuna mah make naon jadi atuh aya nama HP teh kudu boga wajib bog lamun teu boga HP tinggalin infor ngan KHD ulah kamalina ce kamakola sahrukan ha
mun barudak aran tengarorek HP ulah sok jongjon ngarasa salse komo saruana milu ngoprek HP bisi kaburu jadi bangke hare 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 ulah hare hare ulah hare hare kartos ente mun barudak aran teng ngarorek HP ulah sok jongjon ngarasa salse komo saruana milu ngoprek gerohan geteka pigawe anteng we ngorek HP gara-gara loba HP ibu-ibu Facebookan gara-gara loba HP ibu-ibu chattingan numpuk dina Facebook jika si eta euy diklik profilna ai geuning mantan nanya di mana apa kabarnya sekarang kerja apa wih ternyata lebih gagah tibatan salaki nu ayeuna tuntunan naon CLBK kata orang mantan itu adalah sampah berarti orang yang balikan dengan mantan berarti dia pemulung nu mantak ce sakumaha budak resepna kana HP kedah di kontrol dikendalikeun minimal ngeong waktu adan urang salaku kolot tegas ka kuping teu naon adan beuh kadikeun HP-na simpen ku kolot wanci ka madrasah ayeuna teh osok dijewang HP-na ulah eleh ku budak ce kendalikeun lamun ku urang teu dikendalikeun budak bisa jadi sampah masyarakat kuring cek batur ajengan kuring cek batur mau balik Pak Ahmad matak sakalian di imam tegas ka budak teh ngong adan ka kuping teu budak teh 3 alhamdulillah nembe 3 anak teh ce kabeh bikang nya kabeh bikang anak teh sakalian ka kuping sora adan dijewang ku kuring tundun kana lomari ceklek naon dikunci heudak kolot hadapeun budak nyontoan maksud kuring mah indit pangheulahna ka masjid kunaon meunang sapuh lengkah di tempo eueuh cek kuring ka mana barudak eueuh nuturkeun hariwangnya ditoong dina kaca geuning poek cek kuring teh kamarana budak mundur saeutik ternyata tiluanana keur noong aing di jero kieu we eta anak kuring mau anak RT makaning budak mah nya kitu tah aing harapan budak mah urang kawas nyekel sabun leres teh nya ngasuh budak mah kawas nyekel sabun keras teuing nyekelna sabun teh meceleng betul teh lalawora nyekelna meleset sabun teh ragrag betul tah matak urang salaku kolot kudu bijaksana. Rasul itu seorang yatim, tetapi hanya karena pola asuh yang proporsional, pola asuhna bener, mimiti diasuh ku saha? Ku Halimatus Sa'diyah, ibu susuna, tingali Halimatus Sa'diyah nyusuan saha Kanjeng Nabi, bari dinaon diarahkeun kana karakter jujur, murni, ngahaja diungsikeun ke pegunungan dari pergaulan yang tidak terkontaminasi oleh hal-hal jahiliyah. Itu matak urang lamun hayang murni anak teh pasantrenkeun numawi hayulah niatan ku mahabbah nu ieu mudah-mudahan atuh hate teh dibukakeun amin. Sok komo lamun jalma daek ka pangaosan ce jalma daek datang ka pangaosan mah ku Allah dijamin hiji bakal disebarkeun kanyaah kadeudeuh dina hatena nu kadua bakal dibere kanaon dibere rahmat ku Allah disebarkeun rahmat ka maranehna pikeun jalma nu daek angkat ka pangaosan nu katilu dibere rasa aman ketika engke balik ke tempat masing-masing nu kaopat dibere katenangan nya ciri jalma meunang katenangan teh nundutan
matak lamun aya jalma nu nunutan eta teh geus meunang katenangan tong diganggu. Geura tanyakeun ka bapana geura unggal poe Jumat asal asup we suku kana masjid. Kakarak sukuna sabelah geus berarti masjid tempat naon? Lain tempat sare tolol, tempat katenangan. Ulah kaleket ka masjid, dorong anak urang, dorong salaki urang, minimal atuh beres muludan teh atuh nu tadina anggang jauh ka masjid daraek salat di mana? Minimal nu tadina teu wawuh jeung masjid embung we salat di masjid teh atuh beres muludan teh atuh ngageser hatena jadi resep ka mana? Ngan lamun aya jalma nu tobat nu tadina teu beuki ka masjid tuluy daek ka masjid nu osok ulah usil. Naon si eta aya ka masjid. Oh nya paengan hujan guludug cenah. Ulah usil hirup teh. Cek hese da urang hayang naon teh. Akhlak hayang kawas Rasul teh hes. Urang mah poe ieu daek isuk mah sang. Poe ieu bager isuk mah nya poe ieu soleh isuk mah nya urang mah beunang keneh ku oaging sir laras kitu. Rah minimal kieu we abi mah ceun nitip teh nya beres muludan teh sanajan akhlak urang teu ciples kawas akhlak Rasul nya pan Rasul teh diutus pikeun nyampurnakeun naon? Nyampurnakeun akhlak. Atuh kawas urang akhlak teu kawas Rasul ge nya secara keseluruhan minimal atuh ulah wani ninggalkeun salat. Sebab salat teh tihang agama lamun jalma atuh ninggalkeun salat berarti ngaruntuhkeun. Sedangkeun jalma ninggalkeun salat bakal dibere 15 bencana ku Allah ceuk. Sabaraha? Genep bakal dibikeun keur hirup. 3 bakal dibikeun engke keur sakaratul maut, nu 3 deui bakal dibikeun engke di jero kubur, nu 3 deui engke di poe hisab. Naon wae nu genep keur hirup? 1 dicabut barokah umur, 2 dicabut barokah rizki, 3 dicabut cahaya tina raraina. Cahaya naon? Cahaya kasolehan. Matak lamun salaki nempo beungeut urang teh ngabalieur teh ulah nyalakeun salaki ceuk. Percuma engkau memakai wardah jika engkau meninggalkan wudhu, karena kecantikan bukan dari luar tetapi kecantikan itu dari dalam adalah inner beauty. Ulah bangga lamun foto ece terpampang dina profil suami. Kenapa? Karena baygon pun terdapat foto kecoa. Cik numayahan kecoa naon? Baygon. Jadi kecantikan itu dari dalam. Percuma engkau memakai wardah kosmetik dan sebagainya lamun urang tarawud. Insya Allah isukan di akhirat bakal aya golongan nguka hiji raraina kawas bentang pak. Cek malaikat saha ieu? Kuring mah eha. Di mana? Di Tanjung Manggu kuring mah. Lain cek malaikat ieu beungeut maneh kok hurung-hurung teuing. Nah pedah amalana naon? Pedah di alam dunia baheula lamun kadenge ngong adan sok lelempatan tuluy wud. Tah eta isukan kawas bentang beungeutna. Aya deui jalma teh nu kadua kawas bulan purnama. Cek malaikat saha ieu? Kuring mah nunung cenah. Kok beungeutna kawas bulan purnama? Sebab baheula di alam dunia begitu ngong adan si eta mah wudu di imah. Angkat ka masjid teh tos gaduh naon? Tas gaduh wudu. Aya deui nu katilu kawas panon poe. Cek malaikat ieu beungeut meuni ruhai kieu. Ngabaranyai raraina teh. Ieu teh golongan nabi naon ieu teh? Sanes abi mah cenah umat Kanjeng Nabi Muhammad. Saha ngaran teh? Iis. Kok cenah kaos panon poe kitu? Pedah naon sebab baheula di alam dunia memeh waktu salat datang ogenan geus boga wudu tuluy kaburu maca aksiru min tilawatil qur'ana fi buyutikum. Sing loba maca Quran di imah. Lamun imah tara dibacakeun Quran yakilu khairuhu saeutik kahadeanana. Lamun euceuk tara maca Quran di imah yakilu khairuhu saeutik kahadeanana wa yaksuru syarruhu loba kagorenganana. Nu terakhir wayadiku ala alihi imah teh bakal karasa sumpek rupak we cicing di imah teh. Matak ulah nyalakeun salaki lamun salaki pagawean nguseup we nguseup. Da meureun teu betaheun cicing di imah supaya salaki betah di imah kudu maca Qur. Tuh. Nah, matak engke lamun ngadenge ngong adan buru-buru naon?
wudu ieu mah asal urang rajin wudu dawam wudu insyaallah ceu sanajan beungeut ece hideung asal urang rajin wudu yakin ceu katempo ku salaki beungeut ece pasti bakal katempo hejo nya maksudna bercahaya ceu gitu boga wibawa gitu nu mawi urang kedah naon kedah leres-leres sesah hayang naon teh hayang istiqomah teh leres pokokna nama urang PR ayeuna nama kumaha carana supaya anak teh bisa daek salaki oge daek matak lamun kadenge ngong adan geus ce budak giringkeun kabeh ka masjid salaki keur sare hudangkeun kieu carana assalamualaikum ka hudang tua kemod adan oh wa mod aya di dia ada eta aya deui wae di dieu mah nya komplit amat ieu urang dieu segala aya eueuh teu udang ceu tah pas jajantung bah hudang eueuh teu hudang kana bujal ceu nya pada eta pusatna di dinya sok bujal mah asal katoel pasti seueul bener teu pak hudang eueuh teu hudang turun ke handap ngan ulah di kieu ke handap mah kieu carana hudang engke hudang eta hulu dua nana urang teu apal salat nu mana atuh minimal ceu urang teh atuh nya aya rasa sieun ka Allah jadikeun salat nu dilakonan ku urang teh yakinkeun ku hate setiap salat nu dilakonan ku urang itu adalah salat terakhir bapakna sarua pak ayeuna mah silih geuingkeun geus mi HP we ayeuna mah silih geuingkeun tentang salat tokomo ibu-ibu mah geuningsnya sok daekeun salat di jero iklan bener komo lamun aya film favorit na geus we pokona mah baheula mah nya geuning baheula keur zaman si Andin heuh geus dokoh-dokoh we dina TV teh gitu salaki datang ti masjid neng geus salat acan cenah geus salat ka ditu engke atuh cenah ngadaguan iklan cenah teu lila teh iklan si Andin turubun ka mana ka WC acai wudu tulis surbut make mukena da rusuh meureun make mukena nya aya antuk salah ngasupkeun liang leungeun kana sirah-sirah kana leungeun tulis salat di dinya di kamar Allahu akbar dolin abud Allah subla sami Allah subla Allah pir Allah subla dolin ahad Allah subla menang 2 rakaat kakarak menang 2 rakaat dina TV teh geus disada deui aku merindu ku yakin kau tahu tanpa batas waktu ku terpaku nyeri huntu budak ngabejaan ka indungna meureun nya da tuma nonton duaan jeung anakna ceuk budakna teh muka hordeng mak geus mulai cenah indungna teh jadi poho rakaat aya pas rek ruku teh Allah budak 3 4 Allah 3 4 hantam jadi salat teh angkog-angkogan we hayu teu rapih-rapih ceuk nu matak urang teu apal salat nu mana nu bakal diterima ku Allah katurug-turug urang mah sarek salat teh teu apik hiji cek Rasul catatan pikeun urang pikeun anak urang utamina tanazzahu minal bauli fa inna amma ta'adzabil qabri minhu kudu bebersih anjeun tina cikiih sebab kalolobaan jalma menang siksa kubur teh gara-gara cikiih ceuk gara-gara cai papang lalawora kiihna nya lalawora kiihna ucrat acret kamana mendi teu kakumbah ombehna teu waras tuluy salat jadi jalma menang sisa kubur teh lain pedah tara salat lain pedah tara sodaqoh tapi dina kiihna lalawora eta hadis eta teh ceuk ulah nyangka hadis eta teh pendek sanajan hadisna pendek tapi syarat akan pesan hiji ceuk hadis eta siksa kubur teh bener ayana nu kadua
perkara nu pangheulana dihisab di jero kubur urusan cai kiih. Nu katilu cai kiih urang kiih teh dianggap remeh, dianggap teu penting, padahal urusan cai kiih urusan gede di jero kubur mah di akhirat mah. Salajengna melalui hadis ieu ternyata Islam menganggap penting tentang kebersihan karena Islam dibangun di atas dasar kebersihan. Allah maha bersih jeung Allah moal narima kecuali anu bersih lumatak ulah lalawora lamun kiih ce lumatak kahade urusan cai kiih ieu hadis Rasul ulah disangka heureui sebab dawuh Rasul loba jalma asup ka jero kubur meunang siksa kubur teh gara-gara cai kiih eta teh Pak ulah dianggap heureui matak sing apik sing nyaah kana salat urang salat duka husuk nu mana duka nu tarima nu mana atuh sakalian kiih masing bener bahkan sunnah ce beres kiih teh ngadehem non sebabna ngabersihan sesa cikiih anu aya dina saluran kencing matak sidini mungkin urang didik murang kali teh sing bener dina naon teh dina kiih teh ulah dugi kalalawora urang teu apal ceuk ngaran kubur teh poek ceuk naon cenah alam kubur teh moal aya jalma nu betah di jero kubur kecuali jalma nu saleh anu ku Allah dimuliakeun. Jalma nu asup ka jero kubur rek pejabat rakyat beunghar miskin lalaki awewe yakin bakal keung. Sayyidina Utsman nguping Rasul nyaritakeun kaayaan neraka henteu ceurik tapi ketika Rasul nyaritakeun kaayaan kuburan ngaberebei nangis Sayyidina Utsman teu liren-liren. Naon sababna? Sieun ceuk Sayyidina Utsman teh keung kaayaan alam kubur teh. Naon sababna? Sorangan ceuk. Abdi bade ngimutan ka euceuk. Ku hiji judul lagu Jabaham Jaba Hongge Jaba Poek Jaba Sorangan Sorangan Jaba Poek Sorangan Jaba Keuk Sorangan Jaba Poek Sorangan Jaba Keuk Sanggeus awak diasupkeun ka kuburan Sanggeus awak diurukan ku taneuh beureum Tuluy datang malaikat mungkar nakir Sangaru bisa poek jaba sorangan poek tur deung poek tur deung sorangan jaba poek sorangan jaba keuk sorangan jaba poek sorangan jaba Wajak sinden mah dicabut ku malaikat tang turang teh sakarat nyawa ngang segemapai urat beak tembok kudu pindah balik ke alam barja geus waktu ninggalkeun lembur ngajuk-juk ke alam kubur paerete menang ali geus diukur rek naon anu dibawa imah boga sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh nu mawi mudah-mudahan urang salamet di jero kubur amin salamet di jero kubur salamet di akhiratna cilaka di jero kubur cilaka di akhiratna mudah-mudahan sabada urang naon ngayakeun peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang diajar apik dina naon dina bebersih dina salat titip salam ka urang kali mudah-mudahan tiasa diajar kangge bebersih utamina tina naon tina susuci mudah-mudahan urang sadayana diuwuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala ceuk hapunten abdi sanes kirang sono margi ieu teh abdi teh wengi ayeuna teh ngajegang leres abdi teh ieu teh ngaos teh wengi ayeuna teh dua tempat ceuk beres abdi ka lokasi kadua alhamdulillah dikeresakeun ge caket ti dieu mah
Jadi panginten beres di dia abdi teras ke tempat kedua nyata tempat dahar mohon. Cek mah penceramah cek. Kadang-kadang ngabogaan penyakit mah. Dokter mengatakan tidak ada obat yang paling manjur kecuali kejo ngebul. Mantakaneutkeun lah kejo na ya. Naik sado kaleuwih panjang kuduna abrug-abrugan, lamun pidato ulah panjang-panjang sababeuteung kaburu kukurubukan. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Ada gulaku dan juga ada beras, wadahan kana kardus. Sehat panjang yuswa sadayana. Ulah waka arwih satu acan ditutup ku doanya ce. Insyaallah ke ku guru urang sadayana ditutup ku doa. Nya. Sakitu nu kapiatur, hapeun nu kasuhun. Mudah-mudahan aya manfaat kangge abdi pribadi sakulawargi umumna kangge urang di sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.